A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi amin ya Allah ya rabbal alamin. Wa yajibu fi haqqi ta'ala al-mukhalafatu lil hawadisi. Wa maknahu annahu ta'ala laisa mumathilan lil hawadithi. Falaisa lahu iyadun wala ainun wala udunun wala ghairu dzalika min sifatil hawadithi. Wadiduha al mumatsalatu wad dalilu ala dzalika wa huwa muhalun. Wa yajibu fi haqqi ta'ala al-qiyamu bi nafsi wa ma'nahu annahu ta'ala la yaftaqiru ila mahallin wala ila mukhassisin wa didduhu al-ihtiyaju ila al-mahalli wal mukhassisi wa dalilu ala dzalika annahu law ihtaja ila mahallin lakana sifatan wa kaunuhu sifatan muhalun walau ihtaja ila mukhassisin lakin hadithan wa kaunu hadithan muhalun. Kembali terjemahan penafsiran maksud dari sifat yang wajib bagi Allah yang nomor keempat, yaitu sifat mukhalafatul hawadisi. Fal mukhalafatu lil makhluqati ibaratun an salabil jirmiyati wal aradiyati wal kulliyati wal juz'iyati walawazimaha anhu ta'ala falazimul jirmiyati tahyizu walazimul irdiyatil qiyamu bil ghairi walazimul kulliyatil kibaru walazimul juz'iyati sighari ila ghairi dzalika. Anu dimaksud mukhalafatul hadisi bagi Allah Subhanahu wa taala yaitu ibaratun sebuah gambaran an salabil jirmiyati ditiadakannya, dihilangkannya, ngabentuk, ngawujud bagi Allah wal aradiyatu jeung sifat-sifat anu anyar bagi Allah wal kulliyatu apakah juz-juz kuliah wal juz'iyah bagian-bagian tubuh bagi Allah itu ditiadakan walawazimiha dan kemistian mukhalafatul hawadisi anhu ta'ala bagi Allah ta'ala palazimul jirmiyah lazim terus menerus musti bagi Allah ngajirim itu at-tahyiz beda. Tidak bisa Allah ngawujud ngajeleketek. Tetiasa kange Allah berarti ngarupakeun sifat anu mustahil lamun Allah kadatangan ku sifat anu anyar. Sifat anu anyar eta mah ditujukeun ka makhluk. Walazimul quwwatil kibri walazimul juz'iyati saghari ila ghairi dzalika. Bahkan ketika kita mengatakan bahwa Allah tersebut terbentuk dari zat-zat atau bagian-bagian infirad, bagian-bagian juz'iyah dari sekecil apapun sampai terbesar kulliyatul kibar, itu mustahil bagi Allah. Wajib bagi Allah beda dengan semua makhluknya. Al-hawadith, Allah itu khaliq, selain Allah makhluk. Selain Allah disebut makhluk berarti makhluk adalah alam. Kalau alam pasti mengalami perubahan. Alam itu sifatnya baru hawadits. Karena sebelum kita ceritakan, kita baca, kita kaji tentang sifat yang ketiga, kedua dan kesatu. Ayana Allah teu aya nu ngayakeun. Tiheulana Allah teu aya mimitina kidab. Ayana Allah eta anu langgeng bako mustahil Allah kakanan kuruksa. Yang keempat ini Allah wajib sifat mukhalafatul hawadisi.
Artinya mukhalafatu pal mukhalafatu lil makhluqat. Allah itu beda dengan semua makhluknya. Gambaran-gambaran seperti ini maknanya mukhalafatu lima dzukir. Maksud, makna, tujuan, arti dari mukhalafatul hadisi adalah perbedaan Allah jelas mutlak bedanya dengan semua makhluknya. Apa sebabnya? Annahu ta'ala laisa mumathalan lil hawadisi. Sesungguhnya Allah Ta'ala tidak ada sedikit pun persamaan dengan makhluknya. Nah, teu aya saeutik oge kange Allah sifat-sifat anu sarua jeung sakabeh makhluk. Ditutup, dihilangkeun, dicabut salam teh artina. Tina berbagai macam pemahaman Allah itu bentuk wujudnya bisa dikira-kirakeun. Adapun sekarang orang yang bisa melihat Allah secara kasat mata, secara mata dohir di dunia ini, jangankan ustadz, ulama, kiai, wali, nabi sekalipun tidak bisa. Ingin bertemu langsung dengan hadrah Allah, dengan wujud Allah, jirimna Allah, sifatan-sifatan Allah. Anu sifatan-sifatan ieu zatna, sifatna, af'alna, hiji dina sifatna, hiji dina datna, hiji dina padamelana af'alna. Lamun diperkirakeun eta mah keukeuh hayang bisa bertemu dengan Allah, maka akan jadi isyrak, musyrik. Tapi lamun meninggalkan hayang pepenak jeung Allah aina di dalam dunia atau ingin idrak bahasa tauhidnya, maka akan ketemulah nanti dengan zat Allah yang sebetulnya pada hari kiamat nanti di surga. Wujuhu yauma idzin nadhirah, ya. Nanti akan melihat nampak dengan jelas, jangan dibayangkan dari sekarang, ya. Fa idza ulqiya syaitanu fi dhihnika annahu ta'ala idza lam yakun jirman wala aradon wala kulan wala juz'an pama haqiqatu pakul bi raddi dzalika la ya'lamullah illallah laisa kamitsli syai'un wa huwas samiul basir. Apapun yang terjadi, kalau orang tersebut baik lewat zikirnya, lewat doanya, bahwa dalam berdoa, dalam berzikir, dalam muhasabah, dalam berkontemplasi atau riyadhah di sebuah tempat, baik itu tempatnya di sebuah gubuk atau di masjid atau di pegunungan, kemudian dia bisa menceritakan kepada orang lain bahwa tadi saya ketemu dengan Allah, itu mah ulah setan. Fa'idha ulqiya syaitan, apabila setan menibakeun, nempelkeun pidih nikah dina hate anjeun annahu ta'ala, sungguhnya Allah ta'ala idza lam yakun jirman wala arada wala kulan wala juz'an. Sebaliknya urang kudu jawab ku anjeun, oh geuning bener Allah teh bentukna kitu, bentukna kieu, sifatna kitu, sifatna kieu. Kemudian bentuk wajahnya seperti, tangannya seperti ini. Maka pada hakikatnya, pada kenyataannya, pakul pirodi dzalika. Ingat, kalian harus bisa menolaknya. Anda harus bisa menolaknya. Bahwa itu adalah kebalikannya. Karena apa? Keinginan setan inginnya kalian itu punya pemahaman bahwa Allah seperti makhluk. Wajah Allah, padahal dimaksud wayabqa wajhu rabbika dalam Al-Quran, tetap keadaan Allah tidak akan mengalami rusak. Ketika wajah Allah diartikan seperti wajah manusia, maka akan timbul di perasaan ini setan menggoda, mewaswaskan. Bener tehnya Allah teh kaayana seperti pangimpianan atau seperti waktu naon tak wiridan atau dikir. Maka balikan, itu semuanya adalah ulah setan menggoda hati kita untuk menyebutkan Allah pun sama dengan makhluknya. La ya'lamu ceuk eta setan, ingat, lamun diperkirakan urang
dina hate bisa nyebutkan bentuk Allah, keayaan Allah, maka dijawab la ya'lamu moal aya anu terang Allah illallah kecuali dengan Allah sendiri. Jadi bentuk Allah itu hanya dan Allah yang tahu. Tidak bisa digambarkan bahwa Allah itu begini. Duduknya Allah seperti duduknya sang raja di singgasana. Misalkan yadullah pauqadim, tangan Allah itu seperti tangan manusia. Padahal dimaksud wajhullah itu adalah keridhaan Allah. Yadullah maksudnya bukan tangan tapi kekuasaan Allah. Ar-Rahman ala istawa dalam Al-Quran masih bahwa Allah yang Maha Rahman itu al-arsyistawa, al-arsy di atas aras, istawa andegleng. Maksud andegleng ini bukan seperti duduknya seorang raja, tapi istawa bimana istaula, mengurus aras. Terus menerus setan memberi gambaran, memberikan ibarat, bayang-bayang terhadap kita. Ingat moal aya anu terang kadadat Allah kecuali Allah ku anjeun. Yang jelas kita mah makrifatu billah, mengetahui adanya Allah bungan dengan gambaran sifatan-sifatan seperti makhluk atau wujud makhluk, ngajirimna makhluk dengan bertangan, dengan berwajah, ya, dengan cara duduk seperti raja. Laisa kamislihi syai'un, teu aya anu bisa menyerupai sedikit pun tentang kepada Allah. Allah itu wahwas sami'ul basir. Allah itu yang maha mendengar, Allah itu yang maha waspada, yang maha melihat. Bahwa ta'ala laisa bijismin musawwirin, bahwa bukan Allah tidak ada jisim seperti bentuk jisim jasmani kita manusia, yang jisim itu berarti bisa ngertikan, bisa kegedean, bisa kegedean keguring, bisa kegedean kekeropos tulang. Ya, musawwir itu bisa digambarkan. Jangankan gambar bentuk Allah, Nabi pun apabila digambarkan wajah Nabi seperti ini untuk saat ini, itu berarti akan memurtadkan, akan mengembalikan kita kepada kekufuran. Tina Islam balik kana kufur. Lamun ngestin Islam balik kana kufur, balik di kana Islam balik kana kufur, maka yang ketiga kalinya tidak akan diterima keislaman kita. Banyak sekarang yang mengaku udah nggak asing lagi, bikin kadir lain, bikin saeutik, nu ngaku Nabi, nu ngaku malaikat Jibril, anu ngaku mendapatkan wahyu, ya. Wala bi jaurin, bahkan dengan tingkatan benda yang setinggi apapun, jauhar itu mahdudin muqaddarin, dengan batasan-batasan yang diperkirakan. Oleh karena itu palaisa lahu yadun, maka teu aya buat Allah yadun tangan, wala ainun jeung teu aya bagi Allah mata, wala udunun jeung teu aya teu pantes bagi Allah anu disebutna kuping, telinga, wala dalika mungkin yang selain itu, tangan, mata, telinga, kaki, apalagi kepala. Bersih, dicabut, dihilangkan min sifatil hawadisi, dari berbagai macam sifat yang baru. Hawadis ini sifat-sifat yang baru itu adalah sifatan makhluk, baik itu manusia, jin, malaikat atau makhluk yang lainnya. Jadi Allah tidak serupa dengan malaikat, Allah bukan dari jenis jin, Allah bukan dari jenis manusia. Karena Allah itu maha berdiri sendiri, laisa kamislihi syai'un, Allah tidak sama sedikit pun dengan makhluk. Kemudian Allah itu nanti sifat yang kedua adalah qiyamu binafsihi, li'annahu la yumathilul ajsama la fi takdiri wala fi qabul inkisami wala tahallul jawahiri walaysa bi aradin wala tahulul i'radi bal la yumathilu mawjudan wala bi mutalati mawjudin wala yuhaddul maqadiri wala tahwil iqdar. Sekali lagi supaya lebih memantapkan kita yang adanya Allah, yakni Allah itu keadaannya tidak ada satu jenis makhluk pun teu aya hiji zat hiji oge anu nyaruaan jeung kaayaan Allah, wala yumathiluhu maujudun, oge tidak ada yang bisa membandingi kaayaan Allah sedikit pun, teu aya batasan anu dapat dikira-kirakeun, wala tahwil iqtar,
Ya, walaupun seputaran itu sendiri sekedet netra oge, tetesan sedikit pun tidak bisa Allah itu disamakan dengan makhluknya. Wala tuhitu bil jihatu wala taktanibul araduna was samawat rafi'ad darajati ala kulli syai'in wa ma dzalika huwa aqrabu ilal abdi min hablil warid wa huwa ala kulli syai'in syahid la yumathilu qurbahu qurbal ajsami ta'ala ayyuhwiyahu makanun kama taqadasa ayyuhaddahu zamanun kana qabla ayyahluqaz zamana wal makana wa huwal ana ala ma alahi kana. Apa maksudnya? Maksudnya Allah itu jelas-jelas beda dengan makhluk. Kalau makhluk penglihatannya terbatas, pendengaran terbatas, jangkauan pemikiran terbatas, Allah itu meliputi alam. Kalau manusia tidak bisa meliputi alam, tidak bisa melalui seluruh jihad kanan, kiri, atas, bawah, utara, selatan, timur, barat. Dan ketika Allah itu sudah menyebutkan dirinya bahwa saya yang menguasai semua aras. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatu wala naum. Allah moal kakenaan kununutan, Allah moal kakenaan kusare. Wala yaduhibtuhuma wa huwal aliyyul azim. Ingat penjagaan Allah. Semua meliputi ilmu-ilmu Allah tuh. Ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi syai'in illa bima syaa. Semuanya pun ada dalam kersane Allah, irada Allah masyiatillah. Langit dan bumi diangkat, derajatnya kita juga sama seperti manusia, tidak bisa menyaingi derajat Allah, ketinggian Allah. Walaupun waktu itu kita pernah kebohongan. Misalkan ada orang sekonyong-konyong sebuah aliran yang menyatakan ayat ini bisa bertemu dengan Allah, maka itu musyrik. Al-idrak isyrak. Kalau kita semaksimal mungkin ingin bertemu dengan Allah, maka akan terjadi isyrak, musyrik. Wal idrak isyrak. Ingat, ketika orang tetap ingin bertemu dengan Allah, tetap itu ada perbuatan syirik. Tarkul idrak, meninggalkan kita ingin bertemu dengan Allah, idrak itu ingin bertemu dengan Allah. Tapi kalau kita meninggalkannya ingin bertemu dengan Allah, jalan wirid lah, jalan zikir, jalan baca Quran, berkontemplasi, atau kita berdiam di merenung, tadabbur alam, tafakur alam, nggak wujudlah ayatnya Allah, berarti jadi musyrik. Lamun meninggalkan semua kegiatan tersebut, meninggalkan ingin bertemu dengan Allah, yakin kita akan bertemu dengan Allah. Tong dibayangkan ti ayeuna. Sehingga kedekatan kita dengan Allah ma'adalika huwa aqrabul abdi. Allah dekat dengan hambanya itu lebih dekat min hablil warid dibanding urat lehernya. Wa huwa ala kulli syai'in syahid, dan Allah itu terhadap segala sesuatu syahidun, itu menyaksikan. La yumatilu qurbahu qurbal ajsami. Tidak bisa disamakan, diumpamakan dekatnya Allah dengan dekatnya tubuh kita, dengan tubuh Allah. Lamun begitu Allah pun punya leher. Leher Allah akan dengan tubuh Allah seperti tubuh kita, punya leher, punya mata, punya tangan. Bukan maksudnya seperti itu. Ayyuhu makan kamatakor. Pokoknya mah kita semaksimal mungkin tidak ada bahasa selain kita, hanya ilmu Allah, ilmu Allah, ilmu Allah itu dibersihkan tina sakabeh sifat kekurangan. Allah itu dibersihkan tina sifat kecelaan, dan Allah itu wajib kena sifat kesempurnaan. Sifat sempurna Allah mana? Yaitu Allah sifat yang keempat yang wajib adalah mukhalafatu lil hawadithi. Jadi mukhalafatu hawaditsi termasuknya sifat salbiyah. Ulangi, kemarin kita udah bicara sifat nafsiyah, tok wujud saja. Mana sifat salbiyah? Kidam, bako, mukhalafatu bihi, qiyamu bi nafsi, wahdaniyah. Itu salbiyah. Artinya semua lima yang sifat itu, dari mulai kidam, bako, mukhalafatu bihi, qiyamu bi nafsi, wahdaniyah, itu namanya sifat salbiyah. Tidak ada satu sifat pun yang nempel di jelema, hanya itu sifat-sifat Allah toh. Salam dicabut, salbiyah teh dihilangkan, dibebaskan dari kemanusiaan. Lima sifat itu disebut sifat salbiyah. Tiheulana Allah teu aya mimitina kidam.
Tetapna Allah, langgengna Allah, mau mengalami panah ruksak, yaitu sifat bako. Bedanya Allah dengan sebuah makhluk berarti Allah itu wajib beda jeung semua makhluk. Mustahil Allah sama dengan makhluk manapun. Ya. Lanjut. Allah ini tidak bisa dikatakan menempati suatu tempat, zaman, waktu seperti kita menempati aya zaman eger budak. Zaman ayeuna tadi teh orok kanak-kanak, remaja, dewasa, terus jam tua sampai mati. Tidak. Bagi Allah kita harus bersihkan pembatasan tentang zaman, waktu, tempat bagi Allah. Cukup karena qabla ayah luka zaman memeh diciptakan ieu ku Allah zaman teh wal makan jeung tempat wawalan alam alaikana. Cukup dengan kata-kata kun payakun. Jadi nyiptakan langit, nyiptakan seluruh lapisan bumi, nyiptakan alam semua sekitarnya. Beda dengan cara nyiptakan jelema kana barang nyeun tempe, nyeun tahu, punya proses. Aya bahan bakuna. Allah nyiptakan ini semua alam jelema. Ada contohnya? Tidak. Ada polanya? Tidak. Badi'as samawati wal keindahan alam langit dan bumi ini tanpa ada contoh, tanpa ada pola. Itu bedanya ciptaan Allah dengan ciptaan makhluk. Kita menciptakan baju pakai pola heula. Mobil merek itu merek ini tahun sekian, beda kaca, beda, ada kan tinggal bedanya. Buatan tahun 2015 jeung buatan tahun 2020 apalagi beda 5 tahun. 1 tahun aja berbeda, model bentuk HP, bentuk itu akan beda. Walaupun kerjanya sama. Ya, kerjanya sama. Karena contohnya polanya yang berbeda-beda. Bagi Allah tanpa ada sedikit pun di hati kita nyebutkan ya Allah nyontok di mananya nyen bentuk gunung kieu, nyen bentuk lautan kieu, nyen bentuk jelema Afrika mah kieu, di Australia mah kieu. Orang kita aja suka geus beda-beda loyog cara citana. Teu kudu nanyakeun eta Allah kumaha carana. Cukup kita masakan kepada Allah bahwa kita meyakini sifat salbiah yang keempat ini adalah mukhalafatul hawadisi. Allah itu beda dengan semua makhluknya. Wadiduha jeung ari lalawanan sifat mukhalafatul hawadisi nyata mumatsalah. Apa itu mumatsalah? Allah teh sarua samisal jeung makhluk. Mustahil kan? Berarti eta sifat mustahil. Lamun wujud hatina wajib aya Allah, mustahil adam teu aya. Dua sifat bagi wajib bagi Allah teh kidam, mustahil hudus anyar. Tilu sifat wajib bagi Allah teh bako, hatina langgeng abadi moalkeun rusak, mustahil Allah teh panah. Nu kaopat sifat wajib bagi Allah itulah mukhalafatu lil hawadisi. Allah berbeda dengan semua makhluknya, mustahil Allah itu sama dengan makhluknya. Ini sifat mustahil yang keempat dari wajib mukhalafah, mustahil Allah itu mumatsalah. Ai mukhalafatu ta'ala makhluqati, yakni maksudnya yang dimaksud dengan mumatsalah adalah Allah itu selamanya berbeda dengan semua makhluknya. Annahu sesungguhnya Allah lam yakun mukhalifan lil makhluq. Lamun Allah teh tuh teu sarua teu ngabedaan jeung sakabeh makhlukna lakana mumatsalan. Tangtu Allah teh ayana sarua jeung sakabeh makhluk. Lakin mumatsalatu batilatun. Tetapi kalau betul-betul meyakinkan kita bahwa Allah itu sama dengan makhluknya, batilatan, berarti itu batil. Awas, bohong pengakuan orang tersebut. Tetap walaupun dia lewat wirid, berarti kita meyakini dia sama dengan memusyrikan. Aku telah bertemu dengan Allah langsung, Allah memberikan wahyu kepadaku karena malaikat Jibril sudah tidak ada. Tuh bahasa langsung saya dekat begitu atau lewat malaikat Jibril, maka itu batil, pemahaman yang ditolak. Wakul ja'al haqqu wa zahaqal batil innal batila kana zahuqa. Katakan ya Muhammad, ketika datang sebuah kebenaran,
wa zahaqal batil, maka akan hancur kebatilan. Ya. Innal batila kana zahuqa, sesungguhnya kebatilan, pemahaman, itikad, keyakinan atau gerak langkah kita peribadatan yang menyalahi aturan syariat, yang menyalahi aturan akidah, ketika itu terjadi, siapapun yang membawa, walaupun dia pakai gamis, pakai sorban panjang, tarana hidung, cenah tapak tidagor, tetap saja itu batil pemahamannya, hancur, akan hancur dengan sininya. Sabuni buina bake bakal kanyahuan, tetap pemahaman yang salah, yang menyesatkan. Sebab pemahaman itu ada pemahaman yang menyesatkan, ada pemahaman yang menyesatkan. Ya, airan sesat, ada airan sesat. Airan sesat ketika cirinya Tuhannya berbeda, nabinya berbeda. Tuhannya sama Allah, tapi nabi beda. Atau Tuhannya berbeda, walaupun nabinya sama, itu pun sesat. Dan ciri-cirinya adalah sudah melengkap atau sehat, tekudu sholat, tekudu puasa, sholat sakumaha daekna, cukup ku eling, itu berarti ayatnya sesat. Kalau sesat, ketahuan dia itu tidak bisa berbuat baik, tapi melarang juga, atau diajak karena kehadean, karena kebaikan, itu mah sesat, cek sudah nama hese dibawa karena benar. Kalau orang tersebut sudah mengakui nilai-nilai, awas, sudah tidak mengakui, nges taslim karena nilai kebenaran, batarul hak bahasana, sudah membatalkan, sudah membuyarkan tentang nilai kebenaran, sudah tidak percaya lagi akan nilai kebenaran, nges percaya di karena keimanan ke Allah. Sieta jelema anu getol salat oge belum tentu asup surga, anu getol ngaji oge belum tentu asup surga. Siapa tahu aku yang baragajul aing nu tara salat anu asup surga, bab surga jeung neraka punya Allah. Nah, itulah kira-kira orang yang sombong. Sifatan cirinya takabur. Sebab arti takabur itu batarul hak, menyepelekan, tidak percaya akan nilai-nilai kebenaran. Kalau sudah terjadi seperti itu di diri kita, maka menyatakan bahwa Allah kekesar wajeng naon makhluk. Laukana mumatalan lil hawadith, ya, lakana hadisan. Lamun aya Allah sarwa jeung saha jeung makhluk lakana hadisan, tangtu Allah teh naon meureun anyar, da sifatan anyar mah nempel di makhluk. Mitluha li anna jami' ma sabata li hadil mitlaini yathbutu lil akhar. Apabila perempuannya, ya, sekumpulan, kalau mau dikumpulkan sifat-sifat anu tetap di jelema, misalkan mitlain dua contoh, yathbutu lil akhar, tetap juga di lain. Sifatan jelema pasti aya anu sarua antara A dengan B dengan C, aya anu sarua ada. Ali, Om dengan saya, satu lagi dengan Pak Aris, Bang Bolu, kemudian dengan siapa lagi orang kita ngaji, walaupun berbeda kayak, ya, tapi pasti aya pisi nu sarua, sifatan watak nu sarua. Itu sifatnya seperti makhluk. Allah mutlak beda, we. Tidak ada yang bisa menyerupai karena sifatan-sifatan Allah, apalagi ngabentuk-bentuk Allah model kumaha dikumahakeun, dijirimkeun, atau bahasanya kaum mujassimah. Kaum mujassimah itu yang berpahaman bahwa Allah sama dengan kita, punya tangan, punya mata, punya telinga, punya kaki. Allah pun membutuhkan dukungan. Allah bisa ngajar ketek, berarti itu paham mujassimah. Nanti ke sana itu mereka yang bisa menyembah berhala, atau Allah nempel di hiji tempat, di hiji waktu, di hiji eta, berarti Allah ayatinya disembah eta barang, karena katanya reinkarnasi dari Allah Tuhan kita juga. Aya batu dianggapna pangeran, sebab pangeran teh nempel tidinya. Aya tangkal kai, sebab tangkal kai itu pun katempelan ku berkan Allah betang disembah. Itu mah ulah setan ngagarenteskeun kana hate, ngawaswaskeun, ngaragukeun kana hate jelema. Berarti ti dieu lamun aya si makhluk Allah, ya, sarua jeung Allah, tangtu Allah ge hadisan. Ari hadis teh sifatna makhluk, ya, tetap di hiji makhluk, mungkin saja ada sama di makhluk yang lain. Walakin huwa ay kaunu hadisan muhalun. Lamun tetap ieu Allah teh anyar, muhalun tangtu mustahil, teu kaharti ku akal ayan Allah sarua jeung makhluk itu mustahil. Teu kaharti ku akal lamun Allah teh sarua jeung makhluk.
eta mumatalah berarti sifat mustahil. Sifat wajib mah kaharti ku akal ayana eta perkara. Kaharti ku akal ayana Allah beda jeung makhluk berarti eta wajib. Beda wajib dina masalah fiqhiyah sadia. Wajib secara fikih mah sareng fardu, sareng rukun. Dipigawe menang naon ganjaran, ditinggal menang saat eta mah wajib secara fikih sareng. Ari wajib secara akidah mah wajib sifat bagi Allah, wajib sifat wajib bagi Allah ayat 20 timbeti wujud kidam bako mukhalafatul hawadisi qiyamu binafsi wahdaniyat kudrat irodat ilmu hayat sama basor kalam qadiron muridan aliman hayyan sami'an basiron mutakaliman wajib bagi Allah. Artinya kaharti ku akal lamun Allah teh wujud, kaharti ku akal lamun Allah teh kidam tila, kaharti ku akal sampai terakhir sifat anu 20 teh mutakaliman ayatna Allah eta anu berfirman. La sautun wal harpun kade. Firman Allah itu tidak bersuara, tidak ada huruf. Eta apa firman Allah Al-Qur'an? Eta mah tulisan firman Allah. Ya. Jadi firman Allah anu hanya tahu siapa Allah. Ya. Kalamullah yang tahu sebenarnya hanya Allah. Ini mah firman Allah yang dibuka disebut Alkitab Quran Al-Quran. Al-Quran itu wal kitabul mu'jizul munazzalu ala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Awas, beda dengan surat kita membaca kepada presiden, kepada gubernur, kepada bupati, ya rekomendasi dan sebagainya. Ta eta ge Allah memberikan jatuh tempo kepada kita lamun sia dina tobat geus dina genggarongan ieu napas geus moal ditarima. Betak beri kesempatan Allah. Dipanjangkeun umurna jelema aya hikmahna. Dina berbuat dosa supaya bertobat diberi kesempatan yang tobat. Aya deui jelema pondok umurna keur nyieun kahadean we keur baik. Ya, lamun bisa dipanjangkeun umurna bisa naon deui terkontaminasi. Tah gitu. Sebanyak pun ari hikmah, panjang umur jeung pondok umur urang nyuhunkeun ka Allah umur anu barokah tur maslahat. Teraskeun li'annahu qad qama dailu ala wujubil qidami lahu ta'ala wa haisu wajabat lahu mukhalafatul hawasi istahal alai diduha wa suwarul mumatalati asyaratun. Tas ieu keur mengenai masakana mukhalafatu lil hawasi kana kumaha carana qad qama dailu nyata yen Allah teh sifat mustahil ketika Allah itu sarua jeung makhluk dalilna ala wujubil qidami karena wajib tihlana Allah lahu ta'ala kepada Allah ta'ala wa wajabat lahu mukhalafah sekira-kira wajib musti ka Allah teh al mukhalafatu lil hawadisi Allah itu berbeda dengan makhluknya istahala alai dua maka mustahil bagi Allah lalawanan sifat mukhalafah mana nyata mumatalah mustahil atau mumatalah lamun mukhalafatu hadis sifat naon wajib lamun mumatalah sifat mustahil kebalikan tina sifat naon tina sifat mukhalafah. Bagaimana waswarul mumatalah bagaimana gambaran tentang nyaruakeun Allah ayat sabaraha ayat 10 mumatalah sarwana jelema nyaruakeun ka Allah ayakunallahu jirman nyebutkeun ayana Allah teh ngajirim ngabentuk ngajelek-ketek sawon kana murakaban sesuai sarwa baik ada Allah murakaban tersun wa yusamma hina idin jisman aw ghairi murakabin atau Allah tersun di mata telinga hati kemudian jantung Allah beramut Allah berkaki Allah bertaman tah ngagamarkeun Allah teh sarua jeung makhluk seperti ngajisim ngabentuk aw ghairi atau tidak tersun wa yusamma hina idin jauharon ieu mah teu jelas tapi aya sunna lamun make mikroskop teh kudu make teleskop, kudu make mikroskop. Ya, pantang ketinggali. Kuman itu jauhar bangsa yang hal yang terkecil. Kuman, virus, kudu make naon tah? Mikroskop katanya teh. Itu pun tidak bagi Allah. Ari ngawujud benda kasar mah urang katingali tangannya matur. Ayeuna panon kuman, panon virus katanya teh. Teu arek katingali bentuk panonna tah. Arek teu katingali model jauhar. Sampai saat kecil-kecil pun harus pakai mikroskop. Itu pun tidak bisa bagi Allah telayak tepantas margi eta sifatnya sifat kemanusiaan kajelemaan atau sifat anu disebutna sifat makhluk hadir. Nah, lanjut jauran pardan
au yakuna adon atawa ayana Allah teh anyar datang yakumul birjimi Allah aya dan kedua aya Allah teh ieu punya arad teh aya mad arid disebut mad panjang arid anyar datang arad itu adalah sesuatu sifat yang baru ya bagi Allah bukan seperti itu tidak jadi jelema lamun nyebutkeun yen Allah teh arad yakumul birjimi anu bisa nanjurkeun bisa ngaberdirikan bisa netepkeun Allah teh ngajirim ku sabaya sifat oh maon maksudna eta nyebutkeun Allah teh ngajirim sebab aya arad aya sifat nu anyar Allah teh perlu pujian Allah teh berencana perlu makan seperti kita Allah teh perlu tempat Allah teh ngabutuhkeun waktu nah atau enggak nyaruakeun seperti itu dua tidak boleh lagi ya ini mah gambaran tentang Allah itu akan berbeda dengan makhluknya. Ngan tadi teh kumaha lamun nyebutkeun Allah teh mumatalah. Sami saja makhlukna aya 10 teh. Ya. Hiji Allah nyebutkeun ya bahwa ayana Allah teh ngajirim, tersusun dengan berbagai macam anggota badan, unsur yang lainnya. Yang kedua yang nyebutkeun Allah teh aya sifat nu anyar sehingga bisa menimbulkan bentuk wujud Allah yang sebenarnya. Itu yang kedua. Yang ketiga, au yakuna fi jihatin lirjirmi. Allah itu ngebutuhkeun kana arah utara, selatan, timur. Allah teh asalna ti jihat mana? Sehingga oh, lamun ti kaler bentukna kieu, ti kidul kieu, ti wetan kieu, ti kulon kieu. Tidak, beda jeung jelema. Ayeuna urang asli orang ieu legopnya, urang kampung ti dieu akan berbeda dengan kecamatan yang sebelah kebiasaan adatnya. Nah, mustahil bagi Allah. Ngan jelema lamun nyebutkeun, oh Allah teh ayeuna mah dalam posisi keadaan usum pailit misalkan akan berubah keadaannya. Usum subur akan berubah keadaannya. Karena yang sifatnya jihad karena lain orang yang harap sholat ke mana, ke kulon atau kaki batu. Allah di mana? Allah sebelah kiblat, Allah di Ka'bah bukan. Disebutlah Ka'bah batu supaya kabeh madhab satu arah nuti kulon ya ke mana? Ka wetan, nuti wetan, ka kulon. So tinggal di urang salat di mana? Salat di tanah haram, di Masjid Haram. Kan gitu. Uriling. Nah, kita seperti Indonesia kebetulan mengko min 20 derajat tidak arah timur ini ya. Mengko 20 derajat. Itu arah kiblat. Harus supaya madhab ya, semua sama. Bukan artinya Allah ada di mana? Menempati jihad arah suatu. Palaisa pokok asik Allah teh lain di luhur naon aras, wala tatau lain di bawah aras, wala yaminu Allah teh bukan ada di sebelah kanan aras, wala nahwi dalika dan tidak seumpama yang lainnya, bukan di kanan, di kiri, di atas, di kiri lain. Min baqiyati jadi dari arah-arah yang lainnya. Allah Ta'ala atau menyebutkan kepada Allah Ta'ala jihatun ya. Palaisa lahu pokok wala tata wala yamin wala shimal wala nahwi dalika. Au yahulu pi makanin ya, au yahulu pi makanin au bitaqayyudi bizamanin. Kalau kita yahulu memasuk pada sebuah ruang tempat, au yutaqayyud atau diperkuat dengan waktu. Wah, ini waktunya Allah sekarang lagi bergerak. Kamari mah capek atau sebagainya. Tidak. Berarti beda tempat kalau manusia itu, kalau makhluk itu beda tempat, beda posisi, beda cuaca akan berbeda. Bagi Allah tidak. Orang biasa hidup di tempat anu tiis kanu panas akan berbeda, atau orang kerkayaan panas awak di tangan kunaon ku cai tiis akan berbeda kondisi. Lamun nyebutkan kau gitu mustahil Allah dibersihkan, tidak berubah-ubah keadaan. Lamun ngajirim berarti meureun Allah seperti makhluk, Allah seperti alam, Allah itu bisa berubah ya. Kullu haditsin kullu ma Allah bahwa alam. Setiap perkara salian ti Allah adalah alam. Wal alam hadits. Dan alam itu pasti mengalami baru. Anyar kabeh sifatna. Tetap kita harus berkeyakinan bahwa tidak ada yang membatasi kebenaran Allah baik tempat ataupun waktu zaman ya. Bisa bihaisu takunu harakatul fulki mun tabiqatan alai au yakiru alahil jadidani alaili wan nahar
au tatasabbu dzatu aliyatu bil hawadits kal qudratil haditsah. Ya. Lanjut. Perubahan Allah kalau disebutkan tadi Allah itu non sama dengan makhluk, pasti Allah itu harakatul fulki, menggerakkan fulki. Ya. Lautan, bahtera, kapal yang ada mutukun alih berarti eta Allah teh kumaha angin seperti naon, seperti kapal nu aya di lautan berjalannya kapal kumaha naon tah layar ditiup angin ti kulon ka mana ka wetan, tiupan angin ti wetan pasti ka mana ka kulon oleh lamun kitu mah Allah teh ya henteu tetep henteu subut ya, sementara Allah mah beda dengan makhluknya. Itulah sifat gonta-ganti baru al-jadidani al-lail wan nahar. Peuting ieu jeung peuting kamari beda, beurang ieu jeung beurang kamari beda. Jadi Allah caritakeun beurang jeung peuting berarti berbeda-beda ya. Itu hak Allah bukan sifat mustahil. Ngasupkeun peuting kana beurang ya, ngasupkeun beurang kana peuting itu hak Allah. Maka au tatasibudatul aliyah bil hawadits atawa nyipatan datna Allah anu agung ieu bil hawadits kal qudratil haditsah, seperti Allah teh anyar sertijab serah terima jabatan kamari mah can kuasa penuh ayeuna kuasa penuh lamun mah lurah ieu can kapilih atau can dilantik ya can aya pemilulah lurah itu geus demisioner. Nah, berarti aya pejabat sementara. PJS ya, penjabat. Tidak bagi Allah. Kuasa Allah mutlak. Aya kieu. Ketika presiden jeung wakil presiden, kekuasaannya berbeda. Itulah yang disebut kudrohnya, kudroh haditsah. Kudroh kekuasaan yang diberikan kepada makhluk. Ya, bukan kudroh qadimiyah. Kudroh yang diberikan kepada Allah. Ari makhluk mah aya pangsiuna kawasan ayeuna gagah barage ge. Copot jabatanna pangsiun mah. Singa mah ngan geus uhun tuan ompong. Meusing galak. Galak ke mana geus teu boga jabatan, teu boga kekuasaan. Da kudrohna kekuasaan baru walaupun dia udah menjabat lama. Disebutna baru. Iya baju mestilah iya kata sifat baru haditsah. Nah, pakai baru mengalami ruksak. Setiap perkara dat mengalami ruksak, mengalami kadaluarsa disebutnya anyar. Sarjan geus naon? Geus lila. Sifat-sifat anyar pantesna di sakabeh makhluk. Teu pantes sifat anyar ka saha? Ka Allah Subhanahu wa taala. Model kekuasaan bieu teh kal qudratil haditsah wal iradatil haditsah wal harakati aw sukuni wal bayat aw wisbat wa nahwi dalika aw tatasifu datu bisigari awil kibari bimana kadut ajza aw yatabil irad bil afali awil ahkami palaisa fi'luhu ka ijadi zaid. Nah, kalaupun toh tadi tetap bagaimana sih orang menggambarkan tentang saruana Allah jeung makhluk. Ingat, lamun Allah disarukeun jeung makhluk eta teh mustahil, hartina teu harti ku akal. Contoh, urang nyipatan ka Allah tadi teh Allah seperti kuasana makhluk, Allah seperti iradana makhluk. Makhluk punya kudrat? Punya. Makhluk punya kekuasaan? Punya. Ketika orang diberi kuasa, jabatan, tim kuasa hukum, dikuasa hukum. Dia punya kehendak, Allah punya kehendak. Sama enggak kehendak Allah dengan kehendak manusia? Kehendak Allah itu mutlak benarnya, kuasa Allah itu tidak ada kurang dan berkurang aina lebih aina itunya ada golongan tilu A akan berbeda dengan golongan tilu B itu dalam personalia golongan 4 A. Ingat, lamun aya kepala kantor golongan karak tilu C misalkan ari anak buahna golongan 4 A itu akan berbeda pengaruhnya, maka temenang tah. Berarti kepala itu harus di atas staf ya, dalam golongan dan pangkat. Oleh karena itu karena apa? Ya karena teu mutlak da anyar sareng selila ya. Ieu geus lila kepala teh menjabatna. Ari anyar karena ku sakola dong. Jadi bisa naon tah? Bisa melebihi pangkat golongan itu
itu karena kuasanya kuasa manusia. Disebutnya qudratil haditsah, iradil hadisah. Seorang kepala punya kebijakan, punya power untuk menentukan menang jeung teu na, ditekan atau jeung teu na. Tetap aja irodahnya iradah haditsah. Kalau iradah berkehendaknya Allah itu mutlak. Berkehendak Allah tidak terpengaruh dengan hal yang lain. Coba berkehendaknya kuasanya makhluk enon aya itu geus hukum teh naon ya menang boleh datang we ge aduh punten pokoknya tanya sekian persen we tina ieu proyek oh sekarang boleh ya melewati jalan ini dan sebagainya tuh berarti meureun iradahnya anyar itulah haditsah. Atau tentang gerak harokah pejuang Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar karena Allah ongko ngaku dibacakan Allahu Akbar dihina we ku batur akan berubah diangkat batur beda pujian orang lain jadi bikin semangat wae nu muji pergerakannya lemah aya nu mulian maju tak gentar membela yang bayar maju sok dengan semangat karena membela yang bayar wae nu bayar mundur teratur ke belakang karena bayar melempem bagi Allah tidak gitu sugan Allah murah capek dipuji ku jelema suka bikin naik dari Allah dihina ku jelema Allah itu bikin tidak bagi Allah beda jeung kuasanya makhluk kebijakan makhluk itu bagi haditsah cicingna diamnya bodasna hideungna atawa naon katingali beureum koneng hejo beureum ya Allah itu kasifatanku lagi gede tidak berarti merelamun Allah loba anu ngabantuna akan jadi besar Allah teu aya anu ngabantuna jadi naon ya jadi letih ya Allah punya aparat misalkan malaikat ini teu gawe gitu kan. Jadi Allah teh kuasanya melemah karena sudah tidak dipercaya oleh makhluk. Hari makhluk mah wajar eta mah wajib sifat makhluk kadinya mah. Sifat makhluk wajib anyar. Lamun menyebutkan kabeh makhluk kodim, kabeh makhluk beda, tidak sarua ngan ulah sarua teh jeung sakulah nyeurekeun makhluk jeung Gusti Allah. Allah punya kuasa, makhluk punya kuasa. Allah punya kehendak, makhluk punya kehendak. Ya, Allah punya kaya, makhluk punya kaya. Allah ngadangu, makhluk pun ngadangu. Sama masih tos bagaimana cara untuk ngeklopkeun yen ieu tetep Allah teh beda jeung makhlukna aw yatasiku bil igrodi bil apali atau kieu nyebutkeun nyipatan ka Allah boga tujuan dina pada melarana nah la gordo fi apalillah tidak ada tujuan pada pekerjaan Allah. Ayo, nanya ayeuna. Ari Allah nyiptakeun langit, nyiptakeun bumi, aya tujuan teu? Aya. Enggak mata kudu ngaji ya tijan. Ari Allah nyiptakeun jin jeung manusia aya tujuan teu? Berarti lamun eta tujuan Allah, jin teu ibadah, manusia teu ibadah, rugi bener Allah. Da tujuanna Allah teh nyiptakeun jin jeung manusia supaya ibadah. Berarti lamun jin jeung manusia teu ibadah rugi meureun Allah. Kamu sekolah apa situ? Ada tujuan manusia. Abdi sekolah teh KBT SMA ngan hoyong naik kejabatan geuning di handap wae penghargaan bade sekolah teh ka S1 diteraskeun. Naon tujuanna? Ya hoyong naik pangkat. Eta wajar manusia tujuan. Ari ka mana? Bade ka payun. Tinggali we. Bade ka mana? Bade ka payun. Mun tujuan naon? Bade moget angkot. Tujuanna bade ka Sukabumi, bade meser sameleun. Tujuan karena manusia. Lamun aya jelema bade ka mana? Dukanya kieu teh. Nuturkeun inung suku we paribasa geuning. Stres eta jelema. Setiap langkah itu makhluk namanya jelema kudu punya tujuan. Kade. Tuh. Bagi Allah, lamun urang nyebutkeun yen Allah teh boga tujuan. Nyiptakeun langit jeung bumi, nyiptakeun sakabeh makhluk. Berarti apa bedanya Allah jeung makhluk? Awas. Ditanya, pada melan Allah sadaya teu gaduh tujuan. Hanya di sifatan makhluk. Dina setiap pekerjaan boga tujuan. Lamun nyebutkeun ka Allah boga tujuan berarti naon bedana Allah jeung saha? Jeung makhluk. Pan Allah mah mukhalafatul lil hawadisi.
mustahil bagi Allah mumatsalah sarua jeung makhlukna. Oleh karena itu baca yang tengahna au yatasifu bil ighradi bil af'ali, lamun urang nyipatan ka teh boga tujuan dina setiap pada melana awil ahkami atau dina menyebutkeun pemastian hukma palaisa fi'luhu kaya seperti Allah dina pada melana nyiptakeun jaed. Jaed diciptakeun ku Allah tujuan supaya ibadah ka aing ya jaed. Berarti Allah boga tujuan nyiptakeun jaed. Setiap tujuan kudu ngahasilkeun, berpengaruhlah kepada yang membuat, yang punya tujuan. Objeknya itu adalah Jakarta Monas. Kita berproses naik angkot. Di mana? Ka Cibadak. Da aya kalau Bogoran cepat di Cibadak. Bang Cibadak ka Ciawi. Kade ulah itu ka dieu. Bas we asup ka mana? Kana toa hayang ka Monas urang tujuan teh. Berarti lamun tidak tepat waktu urang kudu biaya itu jeung ieu perlu naon. Saking ku ingin mencapai tujuan, sebuah tujuan memerlukan biaya atau dana. Itu makhluk sah wajar berbuat semaksimal mungkin dengan semangat karena punya tujuan. Isuk-isuk kudu aya di Monas jam 7. Berarti direncanakeunlah ti jam 3 teh. Ti jam 2 peuting kudu nyampe ka mana? Ka Monas jam 7. Diantisipasi resiko macet dan sebagainya. Ya, sah bagi manusia? Sah. Eta Allah kabayang capeunana tidak tercapai tujuan kuduna meureun nyeun jelema teh nyeun makhluk langit jeung bumi teh cukup dengan kun payakun ieu aya genep poena disati ayam. Eta ongko kawasa Allah teh. Ieu mah kieu lain Allah teh kawasa cukup dengan kun payakun. Tapi nyebutkan kenapa kamu butuh berproses, butuh proses. Aing kawasa, ulah kada begerung, ulah asal-asalan, ya. Ngan beda na. Urang mah punya rencana urang beda jeung Allah. Allah itu punya rencana, tapi ingat Allah tidak punya tujuan. Lamun Allah gaduh tujuan, nyiptakeun jin jeung manusia supaya ibadah ka kabeh Allah, berarti Allah rugi lamun jin ataupun manusia teu ibadah. Atau Allah bakal naik derajatnya terpengaruh dengan ibadahnya makhluk, dengan ibadahnya jin dan manusia. Kira-kira lamun ayeuna sakabeh makhluk teu ibadah ka Allah, Allah rugi teu? Atau lamun sakabeh makhluk ibadah terus-terusan, Allah untung teu? Ibadah jang saha? Jang makhluk, jang urang. Itu mah hikmah tina diciptakeun jin jeung manusia teh adalah untuk beribadah, bukan tujuan Allah. Ingat kembali itu ketauhidan. Ya. Palaisa pilu kai jadi seperti ligordin minal agrod, lamun eta Allah nyiptakeun jin teh punya tujuan, tidak berbagai macam tujuan aya masa kesehatan tabatu ala dalika pilu palayunapi anul hikmatin wa ila kana abatan wal mustahil. Tuh pihak kita Allah lamun nyiptakeun jayat eta Allah boga tujuan kana nyieun eta jayat, berarti Allah teh sami jeung makhluk. Sedengkeun palayunapi lamun teu dihilangkeun sifat boga tujuan Allah gitu. Apa yang dimaksud dengan hikmah? Eta mah li hikmatin karena ada hikmah. Jadi diciptakeun jayat teh lain tujuan Allah, tapi hikmah diciptakan jayat teh pikeun ibadah ka Gusti Allah. Tujuan Allah pun sanes ya, mata dihilangkan lah. Tidak berbagai macam sifat tujuan itu mah hikmah. Wa ila kana kumaha lamun tetap nyebutkeun urang ka Allah teh boga naon, boga tujuan, berarti eta mah abas. Awas lamun kuta abas hartina heureuy, sia-sia. Mun abas pasti naon. Berarti sia-sia meureun heureuy. Allah nyebutkeun jahit teh teu ibadah lucon naon manfaatna eta jahit? Silakan penting urang kieu. Urang didik budak, ya. Tujuanna supaya budak teh berakhlak mulia. Geus didik urang, diarahkeun, dibiayaan, dipasarankeun. Budak Badung keneh nakal nakal keneh. Urang saya usaha. Pan tujuan lagi matak pasar lain mungkin Badung. Nu Badung jadi bager. Da urang teh boga tujuan. Masa teh kita berarti supaya naon? Supaya soleh, supaya bager. Nah, bab di pasar teh usaha urang teh disakolakeun biayaan mahal-mahal. Karena mikir naon? Karena mikir Badung ngahiji sok rokok, ngahiji sok ulin,
balik teh umur dan sebagainya. Tuh, berarti benar sia-sia. Sia-sia berapa biaya yang dikeluarkan. Ya. Seperti kia Allah mintakan jahit teh lain naon, kalau bobok judi. Benar kieu aduh aing sia-sia nyiptakeun jadi tujuan aja geus teh beribadah ka aing. Teu, lamun Allah boga tujuan. Kartos? Nah, jadi arek ibadah arek henteu. Entong menyebutkan sia-sia Allah nyiptakeun leungit, nyiptakeun virus, manfaatna lulucon. Ingat dalam Al-Quran, innallaha la yastahi ayadriba matalam ma'ba'udatan fama fawqaha. Innallaha sa Gusti Allah la yastahi, Allah mah moal bosan-bosan. Ayadriba masa nyiptakeun perumpamaan hiji makhluk ma'ba'udatan. Model bentuk fama fawqa atau leuwih leutik ti betana bentuk. Sia-sia teh Allah, da lain tujuan Allah da kabeh pecah. Oh hikmahna leungit nyamuk teh tinggali pabrik baygon, pabrik naon, pabrik autan, berapa ribu karyawan. Oh, berarti aya naon tah? Aya hikmah. Nah, Allah nyiptakeun naon teh? Nyamuk, leungit. Entong nyebutkeun tujuan Allah. Rek nu gede nu tik malu jeung Allah, eta ge sada lain ka tujuan Allah. Teu aya. Wa lamun ke urang nyebutkeun yen Allah teh kabogaan tujuan dina pagen al mustahilu tahil pihak ta'ala ya Allah ta'ala walaisa hikmah jeung teu aya meureun hikmah ka ijabi salati seperti ngawajibkeun salat alaina ka urang sadayana ligodin minal agrodi eta teh sebagian tina berbagai macam tujuan-tujuan ai maslahatun tab'atuhu ala dalikal hikam kama marra eta mah wajibna salat lain tujuan Allah. Diwajib salat supaya ada hikmahnya. Lamun teu diwajibkeun suatu fardu itu diwajibkeun loba kanu ninggalkeun komo naon meureun teu diwajibkeun naon atuh hikmahna diwajib salat teh loba aja sadar loba kuatana saja teu langsung karasa naonna ieu pahalana di dunia tapi karena sudah sugeti karena punya tujuan KBG berhayang maslahat di dunia hayang maslahat di akhirat. Nah hikmah dina diwajibkeun salat teh loba jelema nu sadar bebalik pikir tuh tujuan Allah kah ngawajib salat bukan kama maro pakulu min hadis suwaril asyarah mustahilun pihak ta'ala maka ieu gambaran nu 10 teh mustahil bagi Allah taala. Wallahu a'lam bishawab. Ieu neme sifat anu wajib nu kaopat mukhalafatul hadisi. Mudah-mudahan urang sadayana dipasihan waktos kangge kembali mencari ilmu mengkaji keislaman dalam bidang tauhid khususnya. Umumnya kita selaku umat Islam mampu mengendalikan diri, mengendalikan emosi, mengendalikan fikir dan dikir melalui hal-hal yang positif dan terbaik kemaslahatan kita semuanya. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.